Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Faslun ariyat yafasa fi ahkamil ariyati tetap dina martelakeun pirang-pirang hukumna akad injeman atawa napi akad ariyah pinjam meminjam. Wahia ringaran ariyate bitasydidil ya'i kalawan dibaca tasydid ya'na fil asohi jadi mah fil absohi fil absohi fil asohi dina nurutin kal asoh etama udatun anu di alap min aro ida dahaba tina lapan aro ida dahaba hartosna aro nuju ieu si jalma ida dahaba di mana-mana indit eta si jalma wa haqiqatuha sareng ari hakikatna itu ariyah asyariyati anu bangsa syariat eta ibahatul intifai ngameunangkeuna ngalap manfaat min ahli tabarui ti ahli gawe karena Allah bima kalawan perkara yahilu nu halal naon al intifa'u ngalap manfaat bihi kalawan emak ma'abakoi ainihi sarta tetap datna etama liyaruddahu supaya ngabalikeun deui si musta'ir supaya ngabalikeun musta'ir kana ma ngabalikeun musta'ir kana ma alal mutabari'i ka jalma anu gawe karena Allah tegasna mu'ir langsung we tulis alal mutabari'i ka jalma anu gawe karena Allah tegasna mu'ir wa syartul mu'iri sareng ari syaratna jalma anu nginjemkeun eta sihatu tabarruihi sah tabarru'na atana pisah gawe karena Allahna itu si ayana mu'ir wa kaunuhu sarang ayana mu'ir eta malikan jalmanu ngamilik liman fatima pikeun manfaatna perkara yu'iruhu anu nginjemkeun mu'ir karena eta mah yuiru nunginjemkan muir kana ma paman mangkari saja alma layasih wa nutusah non tabaruhu tabaru'na etasiman kasobian seperti budak letik wa majunin sarang budak sarang jalma gelo etalatasihu tusah non iarotuhu nginjemkena etasiman waman sareng ari sajalma la yamliku anu teu ngamilik eta man al manfaata kana manfaat kana manfaatna barang ka musta'irin seperti jalma anu nginjem eta la tasihu teu sah naon i'aratuhu nginjemkeunna eta siman illa bihdil mu'iri angin kalawan aya idin jalma anu nginjemkeun anu nginjem ke anu mereng nginjem wadakaro sarang tos nutur sa'al musonipu ki musonip dobitol mu'ari karena pelenggerana barang anu diinjem ke atau napi perkara anu diinjem ke fi kauli dina daun musonip wakulu majing ari setiap perkara amkana anu kongang atau napi nu mungkin dengan al-intifa'u ngalap manfaat bihi kalawan ma' manfaatan mubahatan kalawan manfaat anu dimenangkeun ma'a baqoi ainihi sarta tetep datna eta ma jajat mangka meunang atanapi eta jajat meunang naon i'aratuhu nginjemkeunna eta ma bahoroja maka kajaba bimubahatin kalawan lapad mubahah atanapi kecap mubahah naon alatul lahwi alat anggur-angguran walatasiu maka tesa naon i'aratuha nginjemkeuna eta alatul lahwi wabibakoi ainihi sarang kajaba kalawan tetep datna
Eta mah diatapkeun kana pahoroja bimubahatin pakana hukola pahoroja bibakoi ini. Wabi bakwa ini sareng kajaba kalawan tetep datna eta mah naon i'aratus syam'ati. Injemkeun lilin lir buku dipikeun dihurungkeun. Falatasihu mangka teu sah eta i'arah atana piariah. Wa qaulhu sareng ari doan musonib ida kanat di mana-mana aya naon mana fihu pirang-pirang kamanfaatan eta mah eta asaron pirang-pirang asar atana pirang-pirang tapak. Eta muhrijun wa qauluhu eta muhrijun ngaluarkeun dil manafi'i pikeun pirang-pirang kamanfaatan allati hiya anu ari eta lati teta ayanun pirang-pirang ain atana pidat kairo akai arati satin saperti nginjemkeun me lila baniha pikeun susuna eta syat. Wa syajaratin sareng ijemkeun ayana tangkal kai atanepi tangkal li samrotia pikeun atanepi karna buahna eta syajaroh. Wa nawi dalika sareng saumpamana eta syat sareng syajaroh. Fa inna umma kasaisuna kalakuan eta layasu tusah eta i'arah atanepi arya. Falau kolama kalamun ngucap si jalma disyahsin ka awak-awakan hud nyokot anjen hadhis syata kana iya me atana pidoma pakot abah tuka mangka nyata-nyata ngamenangkeun kaulaka anjen durroha kana persana atana pisusuna kana susuna etasat wanaslaha sareng turunanana etasat. Fal ibahatu mangka ari ngamenangkeun modal kitu eta sahihatun sah. Wa syatu jeung ari mekna mah domana mah eta ariyatun injeman. Wa tajuju sareng meunang non al ariyatu akad ariyah teh mutlakon kalawan mutlak min geuri takyidin kalawan tanpa dikaidan bimuddatin kalawan mangsa. Wa muqayyadan sareng dikaidan bi muddatin kalawan mangsa bi waqtin tegasna kalawan waktu ka artuka hada soba syahron seperti lapad atuka hada soba syahron hatosna atuka nginjemkeun kaula ka anjeun hada soba kana ieu pakaian atana pi baju syahron dina jaman sabulan. Wa fi badin usai sareng eta tetep dina sapalina pirang-pirang selinan matan wa tajujul ariyatu mutlaqatan wa muqayyadatan bi mudah. Ari lapat tajujul ariyah mutlaqatan muqayyadan mudah. Atasna tajuju meunang non ariyatu ayana kad ariyah mutlaqatan kalawan mutlak wa muqayyadatan sareng dikaidan bi mudatin kalawan mangsa. Walil mu'iri sareng eta tetep pikeun jama nu ayeuna mere nginjem nginjemkeun wae sareng ngarinjem aruju ari meunang ayeuna kitu ngajaba atana pinarik deui pikulin dina sabang-sabang saeji min huma tina eta mutlaqah sareng muqayyadah mata syaa dina sabang-sabang sakarep eta si mu'ir wahya ari ariyah teh aya ariyatu tegasna akad ariyah teh eta ida talipat di mana-mana ruksak ieu ariyah la bisti malima sanes kalawan makena perkara atuh kitu la bisti malima dunin atuh waham jahan mah la bisti malima dunin sanes kalawan makena perkara nu diijinan naon fihi dina eta istiqmal eta khabar hiya eta madmunatun anu ayeuna ditempuhkeun katempuhan alal mustairi ka jama anu ayeuna kitu nu nginjeumna cek urang mah nampai jeumna iki mati ya kawan hargana itu ayana ariyah
Yauma talafiha dina poean ruksakna itu ariyah la bikimatiha sanes kalawan hargana itu ariyah yauma qabliha dina poean ngobadna atanapi nyepengna itu ariyah wala biasa kiami sarang sanes kalawan leuwih mahal-mahalna harga. Pain talipat maka lamun ruksak itu ariyah bisti malima dulin kalawan ayana pemakaian cekurang mah kalawan ayana nganggu anu diidinan naon fihi dina eta istima kaya roti sabin seperti nginyemkeun baju dilapsihi pikeun makena itu saup pan sahako mangka terus jadi ruksak itu si saup awin mahako atawa jadi soek itu sawab bisti malin kalon sabab dipake pala domana maka teka tempuhan eta maujud. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun fil ariyah ya pasal.